tawil hadisiyah dina patawi hadisiyah badaan suila sabada kita roskeun an Syekh Muhyiddin Ibnul Arab wa asna sareng ngalem musonib alai ka Syekh makana perkara lapadohu ngucapkeun Syekh kana wa amal kutubul mansubah anapun ari pirang-pirang kita nu dinisbatkeun ilai ka Syekh eta palaku ari nu bener anau sanyana kitab eta waqi'un tumiba eta waqi'un tumiba min hatina mansubah ma kana perkara yun kiru nu inkar Syekh dohiro kana dohirna wal muhaqqiqun ari ulama ahli tahqiq min masayina ti guru abdi wa man jeung jelma qoblau memeh masayina ala ta'wil tilkal muskilat kana na'wil itu pirang-pirang nu sulit di ana karna sanyana ieu muskilat eta jariatun berjalan ala istilahil qaumi kana istilah kaum walaisa lain non al-muradu dimaksud minatin muskilat eta dawahiruha dawahirna muskilat. Kola ngadau sahabadun sebagian minal muhakikin min masai masaihina ti pirang-pirang guru-guru orang sadaya mati kodi serta nekat ken abdi. Bihi di badu al ma'rifat al kubro kana ma'rifat anu gede wa nazahat al udma jeng kana bersih anu agung. Laro ayatuhu lamun ningali kuring ka badu lalum tuhu tangtu nyacat kuring kabadu kultu ngucap kuring lau kabadu kod awda tak nyata nitipkan anjen ngaku anjen kita baka kutu baka karena pirang-pirang kitab anjen asiaan karena pirang-pirang perkara kanat nubukti asia eta sababan jadi sabab didolalin kathirina karena sasar jelma loba minal juhali tinu barorodo bitori kotika karena perjalanan anjen wastilahi ka istilah anjen pahin aksarona sakalau banjel ma etalai santu etalau ka aksar minal kalami tina caritaan illa dohiru kajaba dohir na kalam wa dohiru tilkal kalimah jin dohir itu kalimah kufrun sorohun kupur anu jelas naon irtib kabuka ngalakonan anjen biha dina itu kalimah. Akuamun pirang-pirang kaum iktaru nukatipu akuam biha dina kalimah bikalamika ku caritaan anjen. Walam yadru tenyahu akuam. Anahu sanyana kalam etajarin berjalan ala istilahika kana istilah anjen. Palyatika palaitaka hayang ting anjen eta akhlaitak ngosongkeun anjeun tilkal kutub kana itu pirang-pirang kitab antil kal kalimatil muskilah tina ieu pirang-pirang kalimat nu sulit bahwa ari itu akhlaita eta kalamun nasanun carita nu alus wa in purido lamun diperkirakeun naon analisa sana ka guru naon udrona ya udur bi zikriha dina nyaritakeun kalimah iratun ari timuru ala tori kotim kana perjalanan Syekh ayyan tahilaha kana yen ngahalalkeun kana ieu kalimah sal kadzabun jelma-jelma nu bararohong di ana ada sanyana ieu talau purido lamun diperkirakeun naon hukumna tu mubahada kana mangka bukti ieu hada eta akhofu leuwih enteng mimma tinibang perkara turut tabanu ditartibkeun ma alatil kal kalimah kana itu pirang-pirang kalimah min jalalin kasirina tina kasalan loba kabeh bisa babi aku sabu kalimah walakot yang yakin nyata ningali kuring miman kajelma dola nusa sarman bihaku kalimah man jelma yusorihu numer telaken man bimu kafiroti karena pirang-pirang muatak ngupurken ajma'al ajma'a sepakat sal muslimun ala anasna kalimah etamu kafirotun matak ngupurken wa madalika serta itu anna mukafiratun ya takiduha nekadkeun ye seh kana kalimah wa yunasibu anganisbatkeun musonib kana kalimah Ibnul Arabi walaqad kadzaba nyata bohong Ibnul Arabi fi dzalika dina itu kalimah waqtaro gawe-gawe Ibnul Arabi
Walhasil wari hasilnya eta anu sakakuan eta yatayan utang tu. Ala kuliman kasakabeh jelma roda nu ngamaksud man assalamat ta kana salamat lidini kana agana mamat. Non Allah yang duro ulah ningali man pitil kal muskilat dina ditu pirang-pirang nu sulit. Wala ya ulu jeung ulah tatagenan man alaya kana muskilat. Wala yu awilu nya ulah. Sawaun sarua bae kulna ngucap kuring innala sanatap ka muskilat naon batinan soyan aya batin nu soe amla tante. Wala ya takida ulah nekat jeung man pibnil arabi hilapama kana nyulayan perkara ulima nu dikanyokeun na minuti Ibnul Arabi pihayati dina waktu hirupna Ibnul Arabi minazudi tinazud wal ibadah jeung ibadah al khariqina nu ngabedah kabeh lil adat kana adat padaharanya tadohir lahu ka Ibnul Arabi minal karomat naon mah perkara yuk ayidu nu muatan naon dalika itu mah wala yuk dahu teu dicacat bidina mah naon mah perkara saudara nu bejel mah anu ti Ibnul Arabi lima tina perkara layak balu nu teu narima ma tawila kana tawil walayak tadi teu ngamistikeun ma tadila kana nyasarkeun kakali saperti ucapan Ibnul Arabi bisalami Firaun kana salametna Firaun di anna hada sana ye kale ta layak tadi teu ngamistikeun ada kufuran kana kufur wa inna ma goya tahu tayan antekna ada eta nausanya na Ibnul Arabi eta atawa kasana Ibnul Arabi pilih istihad wawa ari atwa eta beru kodin tenyacan ki sohibihi dina ngarejengan Ibnul Arabi id kulun karena saban-saban saji minal ulama eta mahudun dicokot min koli tina ucapan Ibnul Arabi wa mardudun dibalikin dari ke Ibnul Arabi illal maksumina kajabanu diraksa kabeh intaha Allah tutupan dikabung.